Aing mah eta kopi teh suka yang ngising euy. Yang ngareisan bae tuh. Siapa aing kana yang ngising dan sang ngareisan. Ojek ke mana si Paisalnya? Jek ada da. Mang, ojek, Mang. Mang ojek, Mang. Jalan. Ya sami ke Jaya. Sami, sami. Dik, tarik kue kumane aing mah teu kuat yang ngising. Mati, ayo, ayo kembali. Ayo, tadi kue anda, ya yang ngising terkuat ya. Kita kemana si Paisalnya, Paisal? Mau tangan, si percaya ah. Paisalnya, Paisal. Oh, mau tangan. Aduh, kau bang kio, berangkat. Berangkat. Sal, dia. Oh. Ih, mana-mana yang tadi kali ada bapak kuat yang ngising. Oke, tuatan uak kalah dirempet tuh si budak. Tungguan dalam apa yang isi? Tungguan dari wae. Oh, aduh. Duh, mudah-mudahan wae bapak yang modal nalila wae. Ini butuh duit kiri, jeng ulin. Duh, tuh bukan duit. Sang, mana bapak mana? Kecahai, Mang Jek. Ek naon gitu. Duh, Mang Jek tanya perlu, oi. Ek ngejemput ke Bogor, sang. Bisa ya, sewa motornya. Sarua wae ka maneh oge. Ye, 100.000 tak ku aing. Aing lagi bahagia. Buru abis. Bener. Heeh. Aha, ka tujuh. Wali lada. Aha. Aduh, alhamdulillah pisan. Keur butuh pisan teh. Kalaksana ulin ieu. Pamajikan keur bungkiang tong tong ngariwang. Tong salempang colok wae ti tukang. Mana motor? Kumang jeung rada diinjem. Cih, sia mana di? Ah, dipaksa na kumaha deui? Nah dipaksa kumaha tulang ini bikin ban bieu tadi loba muatan. Tuh kan dipaksa, Pak. Na kumaha? Aing apes. Mere duitnya? Henteu. Tuh 1000 acan. Naik ka mana nginjem motor aing mah? Tuh urang mah ekulin wae nya baheula. Ek aya jang bian euy. Hih, sia mah motor ngadon diinjemkeun aingnya. Aing, aing urit. Mun aya muatan teh motor aing apes. Duh, iya anu nelpon. Halo. Ah, motorna geus teu aya ditambut ku Mang Jek. Muhun teu aya wayahna megat motor batur wae. Wayahna pisan ampura. Muhun siap-siap. Ih, aing si Paisang teh diinjem ka Mang Jek. Aing muatan, muatan ieu 50.000-an aing ka kawali goblok teh. Kekuatan anjir. Betul mana kemana? Apa saing maing tas isinya di botong? Di titanu gua kasih Paisal. Ayo teh ku Mang Jek diinjem sana si goblok tuh panggil itu jeung Mang Jek. Aduh, Gusti. Nah, ku mah tamat mah bisa leungit kitu. Lain leungit kayak diinjem ku Mang Jek. Cek aing teh. Siap aing babat geura. Masya Allah, ujung-ujung aing menuduh. Aing manjit motor sia. Kadol aku siamat aing tadi nari keduaan. Siapa yang ngomong ke Mang Jek motor aing diinjam? Siapa yang ngomong ke Mang Jek motor aing diinjam? Siapa yang ngomong ke Mang Jek motor aing diinjam? Siapa yang ngomong ke Mang Jek motor aing diinjam? Siapa yang ngomong ke Mang Jek motor aing diinjam? Siapa yang ngomong ke Mang Jek motor aing diinjam? Siapa yang ngomong ke Mang Jek motor aing diinjam? Siapa yang ngomong ke Mang Jek motor aing diinjam? Eh, Mang Jek mah aing muatan separah hiji aing mah. Rumah aing jeung motor aing sakitu aing keur teu narik-narik teh tadi. Coba nyari beuteung wae. Urang mah nyewa tadi kasih isa 100.000 tah jebak bensin di pulan tak ku aing geus neang ka Bogor. Aji, nah heuh kitu nyewa. Ah, si kehe si babak nyebutna teh cenah nginjem maksa. Bener teh nyewa. Wah, teu balik kita si Isal, anak bijana hatu kitu mah. Nyewa aing mah tepe, Bang Doi teh. Ah, si kehe wani-wani beki wani, aneh mah ka aing. Ngomong wae bener Mang Jek nyewa. Nyewa Bang Doi asli na aing mah. Pedah we, Nek. Kunaon mane? Yo, budak. Jek, motor uing leungit. Sapraki ih. Padahal bismillah heula turun teh. Lu balik, budak. Murukan bohong. Yo, motor aing leungit Mang Jek mata aing ngingit di toge. Tok. Eh, motor mana aya deui geuning? Ku Mang Jek tadi mah diinjem. Tonggol aing. Pas kitu mah. Mana bisa Mang Jek? Ya, motor si Bang Doyok mah tadi ku aing diinjem. Aing mah naon aing sia motor bisa leungit kumaha?
Mang Jack mah kalah karena dahar. Dari dahar wae atuh. Yeuh, uing sapaki ih. Mas ya. Pandai nuhun ya. Aing di tengah. Heeh, atuh. Di sini sok geus eta duit mah. Si Faisal goblok teh. Motor si Bang, motor aing. Lah, aya teh si Bang, motor aing leungit. Masih ujung kamu amuk aing. Hah? Oh, masih aya mau kamu. Asik. Aduh, bayangkan lah tolongkan. Siapa? Aduh.